Gesila teu nong kebon meni baralaki ya kebon gesila teh urusan jemput nage meni luhur kieu tarahal ya mah jangan nage aduh lah kacung jadi urusan lah orang gara-gara ditinggalkan liar iya ya kecelakaan geus jadi urusan lah kapol jadi urusan salak buahna be aku batur bae da kudu maraling bae lah da urangna jarang ka dieu karena ke kebon sih jadi itu urusan ya kebon ku orang ya lur akibat urangna kan biar teh gawe di jauh kieu ya gawe di jauh kebon sorangan jadi urusan teu urus gitu. Melak porang ya porang can kalah hasil keneh modalna mah geus gede ya yak sabaraha juta ieu mah modal melak porang pagorogan kalah hasil mah encan ya cenah porang teh laku hargana mahal boro-boro ayeuna atas geus melak teu laku waktu teu melak porang mahal hargana salangit ai pas melak hargaan ya tarung lur ya orang urang ya lur coba urang ya ngahajakeun urang modal melak ieu ja tadina mah harapanna sugan laku ya cenah hargana mahal iya ya efek teh nu kerogan kepayu ieu urang meuli bibitna ieu sahijina 1.500 2.000 waktu bibit leutikna ayeuna be geus gede dipelakeun ku urang coba keur melak 1.000 sabaraha juta eta encan urang nyangan kebon ngulikeun ka batur melak porang ieu urang di dieu melakna teh 6.000 batang porang tuh tepi ka tongo lur ya tepi ka tongo dan bala anu teu dicangan ku urang da gara-gara nama porang teu laku kerogan hargana cuma sagebrakan doang waktu keur hargana bagus mah urang ngajakeun urang ieu meuliean bibit porang ngajakeun ieu leuweung ku urang kebon teh dicangan ngulikeun urang nyangan lagi ka batur genep jelema ku urang dititah gawe di dieu terus buka tongo melakna teh urang 6.000 batang porang teu sa tangkal acan ka alhasil fungsi harita pas melak teh urang harita menang 2 bulan aya nu rek borong cenah yah maena nawar ka urang ngan urang teh dibikeun ya nawarna murah manehna ya cuma nawar 12 juta aya urang embung 12 juta harta teh karak melak urang karak menang 2 bulan can naon-naon tawar kumaena 12 juta urang embung teu dibikeun cek urang 12 juta mah sarobe jeung modal datang modal doang can tanaga aing nu capek na gawe akhirnya kurang teu dibikeun teu dijual eta teh meureun 12 juta teh can perhitungan jeung tanaga urang kan modal bibit
modal ngulikeun nyangan jadi katongo ieu tuh nyangan geus sabaraha minggu ngayuh sabaraha jelema di dieu nu gawe ai geus hargana kieu dipikir harga ti petani mah aya kieu pamarentah teh henteu daek memperhatikeun nasib petani hargana grebeg naek gasina marelak ai geus melak cret hargana nampe ye murah deui kumaha petani suburna mun kieu terus mah cenah kapol mahal kapol pas sape atas ieu naon nu baseuna sampai 30 kilo 30 sakilo 30.000 sakilo der urang ngajakeun melak ieu melak kapol geus sugan teh hargana bagus ya lur kitu sugan bae cuk urang teh melak urang kapol beureum kapol merah da urang ngajakeun melak kitu harga kapol merah mah beda hargana nah aya geus melak ple hargana sampe ieu deui anu tadina cenah 30.000 sakilo harga baseuh ayeuna cuma sabaraha ribu cuma 6.000 sakilo najis teuing ceuk aing kah eueuh upah ngurusan eueuh upah ngulikeun bener-bener ieu harga ti petani mah dipepeye nah ieu talur tah ieu teh ieu kapol beureum ieu urang hajakeun coba emang kapol beureum mah urang teu naon teu melak sape ribuan cuma melak 500 dapuran doang nah tapi ka ditu tuh talur tuh tapi kabelah ditu tuh urang melakna kareta mah urang keur hargana bagus cenah ngahajak urang di cangan da aya harapan sugan beh aya geus bohan mah aya hargaan ai ternyata pleh hargana bener ya Allah Gusti nu Agung kunaon ya ieu ti petani harga ti para petani dipepeye bae harga ku pamarentah teh ai leus dina urang teu melak petani teu daek marelak ditingkatkeun harga ngancola manglipat-lipat harga naek ai geus marelak ka petani ple harga lah pikir ai nasib rakyat mah kieu nasib rakyat leutik mah geus saukur jadi kaulinan jelema-jelema anu berduit terutama anu jelema pengusaha-pengusaha di laluhur teu daek memperhatikeun nasib rakyatna ieu ku urang geus lila lur teu diurusan ieu geus aya 2 tahun leuwih da sok ditinggalkeun ku urang kajauh balak ieu coba ge ya ieu lamun ngulikeun ieu moal cukup 5 juta 6 juta moal itu katongo ieu tuh ya duit 6 juta oge ari ngaran duit mah tetep bae duit ya duit 6 juta teh lain duit leutik ayo salak ya lur geus teu diurusan salak da buahna ari nu bogana jarang ka dieu mah jarang ka kebon atuh beh aku batur ya kudu laliwat beh meureun nu nguseup ya ieu kebon urang mah ieu si cai ya lur si wahangan ieu deukeut ka wahangan deukeut atuh pinggir jalan deukeut ya nyasatna kebon urang ieu sisi lembur ieu urang mah teu boga kebon nu jauh ieu aya nu jauh baru jauh pisan di wah pokona mah lempang suku teh lumayan capek dijual deh ku urang tanahna ka batur ka daerah anu deukeut ka lembur manehna eta kebon urang nu ditu kusabab urang jauh teh ngarasa jauh aya jauh mah kan geus sorangan jual we ku urang ieu mah kebonna deukeut najan loba nu nawar oge loba nu hayang teu dibikeun ku urang da hook masalah ieu tanah mah tadi teh aduh makin lila teh kan makin mahalan tapi duit nilai duit sakumaha gedena ge beak bae komo lamun teu bisa ngajalankeunna mah
Nah itu lur, cau tuh, cau seblot. Nah ya kita bicara bahasa Indonesia aja ya, kita ngomong bahasa Indonesia aja lur. Nah ini pisang ya, pisang seblot ini. Kalau di kampung saya ini disebutnya pisang seblot. Udah, ini pisang seblot kayaknya udah matang ini, udah matang ini. Ya kalau ada yang beli mah biasanya kita jual ini. Kalau biasanya ada tengkulak yang ke kebun itu nyari pisang. Biasanya itu kita ini jual biasanya di sini di kebun. Diantar nyari ada berapa pohon pisang yang udah buahnya udah matang baru diborong sama dia. Kalau kalau ada itu lur. Tapi kayaknya ini pisang-pisang saya ini belum waktunya berbuah semua ini. Cuma baru ini doang nih satu jadi percuma. Bakal ada yang mau beli, mendingan dibawa ke rumah aja ini buat di ini apa direbus atau di karbit dulu lah biar biar masak dibikin sale ini. Kalau cau ini cau seblot, kalau di daerah saya ini disebutnya cau seblot. Gak tahu nih kalau bahasa daerah yang lain, kita gak tahu ini panggilannya apa ini cau, pisang. Pisang ini bahasa Sundanya cau lur ya. Nah kalau ini kan porang, nah yang tadi saya sebutin ini porang nih lur. Ini saya ini nanam porang ini udah lama, udah berapa tahun ini. Waktu rame-ramenya porang itu harganya mahal, katanya porang itu apa ya berharga lah kayak harga emas. Sampai orang-orang pada nyari porang ke hutan ke gunung-gunung, ya, nyari porang untuk dijual. Nah saya juga begitu, separuh saya nyari dari hutan, separuh lagi saya beli karena nyari sendiri dari hutan. Tapi maksud hutan di sini hutan belantara ya lur, bukan hutan yang udah dimiliki warga, bukan ini. Hutan masih dilindungi oleh negara. Nah di situ kan biasanya ada porang-porang ya, di tempat-tempat yang seram lah gitu. Kita nyari di situ ya kita dapat, separuhnya kita beli ini. Kebanyakannya ini kita beli beli dari orang karena kita pengen, rencananya pengen 12.000 tapi nggak nyampe karena kita hanya mendapatkan bibit 6.000. Yang dapat kita nyari sendiri 1.000, yang 5.000 kita beli satu batangnya itu. Nah waktu ini kita belinya waktu batang ini lur ya. Nah batang kecil ini nah batang ini nih, waktu batang masih ini masih kecil ini nih ya kita. Nah waktu ini waktu batang segini saya beli ini satu batangnya ini 1.500 ini lur, 1.500. Bahkan kadang-kadang kalau lagi susah mah saya ini belinya 2.000 satu, saking sulitnya cari bibit. Itu kan dulu rame orang itu harganya lah kayak harga emas. Saya sampai berani beli satu ini 2.000 ditanam mama saya. Berarti saya ini nanam satu batang ini 2.000, satu batang 2.000 kali 5.000 itu berapa lur, coba hitung aja lah. Belum kita tenaga kita, belum tenaga orang orang lain kan. Kita juga nyuruh nyuruh orang lain kan, nyuruh orang luar itu ya kuli di tempat kita. Untuk biar kebun saya ini tidak banyak rumputnya ya kan. Sebelum ditanamin orang itu kan kita mesti ini dulu apa, kebunnya mesti udah nggak ada lah istilahnya rumput-rumputnya. Nah ya kita nyuruh orang. Nah itu modal juga ya lur, karena orang nggak bakalan mau kalau kita nggak kasih upah per hari berapa. Kan kalau di kampung itu per hari 80.000 itu kalau harian di kampung. Tapi itu belum berikut rokok, rokok sama kopi makan. 80.000 itu dia itu bersih diterima sama dia, tapi makan ditanggung kita, ditanggung yang nyuruh. Itu kalau kerja di kebun, beda sama kerja kalau di rumah-rumah ya. Kalau misalkan kita kerja bikin rumah orang tapi di kampung, itu harganya beda. Itu harganya kadang-kadang lebih mahal daripada di kota. Kalau di kota kita di proyek paling gaji kita berapa,
180 sehari misalkan, atau 150 sehari, itu kotor. Kalau di kampung kita kerja di rumah orang, misalkan gaji kita 180, itu bersih. Makan pagi-pagi, ngopi, rokok, itu ditanggung sama yang punya rumah, sama yang mempekerjakan kita, ditanggung itu biayanya. Termasuk makan 3 kali itu pagi, siang, sama sore. Kalau siang itu bukan makan, biasanya cuma makan ya, makan kue ya, kayak makan gorengan gitu kan, gorengan terus kopi. Kalau makannya itu cuma pagi sama sore doang. Itu kalau sistem kerja kuli di kampung. Nah beda, di kampung sama di kota itu sebenarnya lebih mahal di kampung daripada di kota. Coba kalau kita udah lari ke kota, mana jamnya udah ketahuan, panjang kan, nggak dikasih air, kasih minum, kasih apa, gaji segitu itu masih kotor. Gajiannya juga kadang-kadang lancar, kadang-kadang macet. Kenapa saya bicara begini? Karena saya alami sendiri. Beda. Cuma kalau di kampung itu ya jarang, nggak kayak di kota. Kalau ada yang bikin rumah, baru kita bisa dapat duit. Itu ya, kita disesuaikan dengan posisi kita. Misalkan kita sebagai tukang batu, ya otomatis kita kerjanya di bagian batu, tukang batu. Kalau kita tukang besi, ya kerjanya di bagian pembersihan. Ya. Kalau kita sebagai tukang kayu, ya bagiannya di perkayuan, di bagian kayu ya. Itu kalau tukang. Nah kalau saya ini kan dua ini lur. Kalau saya tukang batu merangkap tukang besi. Kalau saya, kalau kalau saya sendiri itu, nah, semenjak saya kuliah di kota, ini kebun nggak saya urus. Ya ini kan risiko yang harus saya terima ya. Kalau kita orang orang suka merantau, otomatis kita punya kebun walaupun sedikit nggak bakalan terurus. Beda dengan kita tiap hari ada di kampung, udah pasti kebun kita rawat. Begitu juga dengan sawah ya lur, kita punya sawah sedikit karena kita sering merantau, ya sawah nggak keurus. Kadang-kadang sawah jadi garap sama orang luar, orang-orang lain lah. Istilahnya kita bagi hasil. Itu kebanyakan orang-orang daerah saya ini, kampung saya ini, nggak ada yang mau bertani. Kebanyakan dia punya sawah, punya kebun juga, diurusnya, digarapnya ya sama orang luar daerah kampung saya sendiri. Nah, ulur, akhir kata dari saya, kita berbagi, ya bukan berbagi ya, ya saya ini ya intinya curhat lah mungkin ya. Ya semoga ada hikmahnya di balik curhatan saya ini ya. Bisa menambah kita, nambah wawasan lah, nambah pengetahuan. Akhir kata dari saya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam santun. Jangan lupa ya lur, bagi yang belum subscribe silakan subscribe ya. Bagi yang sudah, saya ucapkan terima kasih. Semoga rezeki kalian berkah barokah. Amin ya rabbal alamin. Ya, akhir kata saya tutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam santun.